supaya apal saha pangeranana, keur cicing di mana, arek ka mana, naon nu dibawa jeung ka mana urang ini. Pun incu si Aksan kelas 3 SD kamari aya perlombaan berencek guruna teh pedah incu ajengan Aksan mah cenah geus we nalar babacaan salat jam 10 geus balik naon teh santos wiwayah kieu piwarang ngapalkeun rarakaatan salat cenah papih bade dites der we budak ti mimiti usolli fardhu duhri tepi ka fardhu subhi apal jeung wiridanana jeung hartina jeung kunutna bunga simkuring akina boga incuk apa rarakaatan salat dur lohor teu salat lohor dur asar teu salat asar jadi apa teu matak ngaroba sikap matak nu penting nama lain apana sadarna entong katutuluyan pangaresapun dulur Kiai Haji Dudung tadi nyebatkeun sasihan ayeuna aya 48 talina sareng diisrokeun dimirajkeun junjunan urang Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam upami ngupingkeun qori tadi anu parantos ngaoskeun ayat Quran urang tiasa merenung ternyata jalma nu paling mulia di payuneun Allah nyaeta jalma nu siap jadi abdina Allah. Balikan deui mun ningali ayat nu tadi urang tiasa nalungtik mual aya jelema nu paling mulia di payuneun Allah kecuali jalma nu siap jadi abdina Allah. Ciri kamuliaanana junjunan urang Rasul Muhammad dugi ka diisrokeun jeung dimi'rajkeun subhanalladzi asra bi abdihi henteu bi rasulihi. Lamun bi rasuli atau bareng Kangjeng Nabi Musa Nabi Ibrahim kudu Isra Mi'raj tapi bi abdihi anu kadua ciri mulyana abdina Allah teh ieu jagat anu sakieu legana Allah parantos ngadaukeun walaqad katabna fi Jabur mim ba'dzi dzikri annal ardo yarisuha ibadiyas salihun. Teman-teman geus dituliskeun dina kitab Jabur mim ba'dzi dzikri dina sanggeus ditulis dina kitab-kitab anu sejenna Toret jeung Injil sup Ibrahim sup si sup Idris annal ardo sanyanyana ieu bumi ieu jagat yarisuha ku kamirek diwariskeun kasaha ibadiyas solihun ka abdi-abdi Allah anu saroleh cenah dipiara cenah dibangun ieu bumi ieu dunia cenah dieusian cenah dioprek cenah diala takajar hasil tanina usaha ku abdi Allah sepanjang ieu bumi teu dieusian ku abdi Allah tong marep-ngarep papanggih jeung katenangan kasugemaan taribona ina teh itu nu nyicingan bumi lain abdina Allah cek budak santri teh urang perangan we tukang kafir teh antong kitu da basa Jang Hasan nuaran kai ngakutan geusik mawaan batu ditanya rek naon Jang Hasan bade ngadamel rorompo keur saha keur pun anak sareng pun bojo darwe Hasan nyieun imah ukuran 7x15 nu hese cape imah geus ngajengleng torojol we ucing milu molor teu milu ngaduk teu milu ngakutan kai empang heulana sare nah aku dipek-prekan ucing teh teu kudu pakeun we da ucing ge hayangeun hirup nu penting mah ucing kumaha carana supaya ulah modalna kasur ta ayeuna teh loba ucing nu modalna kasur jadi bau kasarana da kumaha kitu pajajen punten
Allah parantos ngadaukeun falamma nasu ma zukkiru fatahna alaihim abwaaba kullasyai hatta farihu bima utu fa'akhadnahum baghtatan fahum mublisun. Tatkala jelema geus jauh tina ajaran Allah, geus teu resep kana ajaran Nabi, geus teu daek jeung para ulama rumpuriung, teu daek ngoreh ajaran-ajaran Islam nu sabenerna, cek Allah fatahna alaihim barokat, bakal dibukakeun pintu-pintu kesuksesan, abwaaba kullasyai, sakabeh pintu kesuksesan, hatta farihu bima utu, sehingga manehana nempak dada tina kesuksesanana. Kusabab kitu akhadnahum baghtatan, Allah rek nyokot saketika tina kasombongan manehanana, tina kuroba ilmuna, fahum mublisun bari manehanana kaayaan bingung. Orang Cina di zaman Rasul, negeri Cina ku Rasul parantos disebatkeun utlubul ilma walau bisin, suprih ku anjeun ilmu sanajan aya di negara Cina. Di zaman Rasul keilmuan parantos luar biasa. Urang Cina teh ibu negara nu paling ditakuti, tapi kadienakeun kawas korun wa ma utituhu illa ilmin indi, tepati-pati kami bisa ki angin ku ilmu. Bahkan orang Cina itu nyeun senjata nuklir lain ukur puluh ribuan orang Cina palinter, tapi karek nyeun bulan bingung. MUI kungsi diguyurkeun tatkala Cina lamun rek nyeun bulan bingung lamun rek puasa, narek milu bulan Cina atau bulan hijrah. Kesombongan eta ku Allah fa'akhadnakum baghtatan, dicopot seketika. Senjata nuklir sekad anu beribu-ribu teh teu bisaeun ngalawan corona, teu bisaeun. Nembawi punten ibu, tong gehgeran teuing, Allah ngajamin geuning Allah wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Kami moal nurunkeun siksa ka umat anjeun sepanjang umat anjeun masih aya di gigireun umat anjeun. Cek Rasul teh Gusti sok sanaos abdi parantos teu aya, mugi Gusti ulah nurunkeun siksa. Allah masih maparing jaminan wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Kami moal nurunkeun siksa ka umat anjeun Muhammad sepanjang umat anjeun daek istighfar. Cik ibu jeung cek bapak, geuning wali kota Bogor ge Arya Bima kenging hatara istighfar punten. Jalma mumin diasungkeun dua perkara. Hiji tatkala datang musibah muji kaimanana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dibere cager rek diuji kumaha syukurna, numawi gering jeung cager keur Islam jadi ibadah. Jadi ibadah. Kumargi sakitu entong latah. Jadi umat Islam entong latah entong gehgeran. Naon anu geus jadi pedoman ti pamarentah sok kurang laksanakeun. Tatkala antisipasi bisi terjadi. Sabab orang hirup di alam ikhtiariyah, di alam kasbiyah, usaha makudu. Entong katutuluyan abdi Allah senantiasa inget kana katangtuan Allah bari manehanana usaha. Anu katilu mulyana abdina Allah teh, Allah parantos ngadamel tempat nu endah luar biasa surga ngaranna, cek Allah uiddat lil muttaqin, rek disiapkeun disadiakeun dicawiskeun keur abdi-abdi Allah anu mulia anu takwa. Matak dina kesempatan ayeuna urang sasarengan ngajirit ka Allah
mugi Allah ngajadikeun ka urang caroge urang bojo urang putra sewe urang lembur urang dijadikeun abdi-abdina Allah. Cek ibu teh muhun pajejen da abdi keterang abdina Allah teh mulia ngan kudu kumaha carana supaya abdi salaki abdi pamajikan abdi jeung anak abdi jadi abdina Allah gitu kan ibu teh nya tangtu lamun hayang diajar ngelas kudu tanyakeun ka tukang ngelas ulah nanyakeun ka tukang macul. Hayang diajar dagang baso kalah nanyakeun ka tukang karedok insyaallah moal cager. Urang hayang jadi abdina Allah urang taroskeun kudu nanyakeun ka jalma nu geus meunang sertifikat abdi Allah saha Rasulullah taroskeun we ka Rasulullah da Rasulullah anu parantos kenging sertifikat sebagai abdina Allah. Cek ibu jeung cek bapak teh teu ngimpi mah pajejen pan Rasul teh geus pupus pun Gusti Rasul parantos pupus ngan aya ahli warisna hari kitu Gusti Rasul gaduhan ahli waris lain gaduh gereyek saha ahli waris Rasul teh jalmi kawas urang sok tuang sok leueut sok kulem gaduh bojo gaduh putra mung peda ari aranjeunana mah mastakana pinuh ku kaelmuan manahna pinuh ku kaimanan sikap ucap paripolahna teu loba teuing carekeun Allah sanu kitu ulama da cek Rasul al ulama warasatil anbiya ulama teh sebagai pewaris nabi tak ulama nyitak abdina Allah nya bisaeun kitu ulama nyitak abdina Allah bisa da dilatih ku Rasulullah iraha dilatihna Rasul ngadawukeun taraktu fikum amrain in tamassaktum bihima lan tadillu abada kitabullah wa sunnatir rasulillah kami ninggalkeun dua perkara sing sahaja manu nyekel pageuh kana eta dua perkara moal kairid ku sakari-kari kabawa ku sakaba-kaba naon kitabullah nya eta Al-Qur'an wa sunnatir rasulillah jeung sunah Rasul tak ulama teh ngajarkeun kana Al-Qur'an jeung sunah atuh Qur'an we wungkul pajajan hapunten loba kiwari ulama sawarehna nu ngajak geus kembali kana Al-Qur'an teu make sunah teu make hadis dieur loba nu dhaif nu hasan Al-Qur'an mah nu dhaif cek simkuring rek bisa kumaha hirup maneh nyanyak Al-Qur'an da moal bisa hirup jeung rek kumaha urang cara bergaul punten-punten Allah ngadawukeun dina Al-Qur'an wa amma man sakulat mawajinuhu fahuwa fi isatir radiyah wa amma man khaffat mawajinuhu fa ummuhu hawiyah coba lamun teu make sunah rek kumaha nerjemahkeunana fa amma man sakulat cing sajal manu berat timbanganana bahwa fi isatir radiyah maka eta calon ahli surga wa amma man khaffat mawajinuhu anu hampang timbanganana wa ummuhu hawiyah calon neraka pan ahli surga teh diutung kulintuh awak beureun bangsa kapolsek da awak nalintuh si Amil hari kita mah tuh si itu ajengan begang pina mira aku rek itu mata perlu pengkajian sunnah dalam Quran mungkul subhanallah tabarakallah maka para ulama nerjemahkeun Al-Qur'an para ulama mukakeun hadis mata aya ulumul Quran aya mustalahat hadis. Nah kumaha kitu pajajan punten perlu ilmuna para ulama teh keur naon punten ibu punten sabab akal terkadang teu mampu mukakeun perintah agama aya perintah agama katangtuan agama tapi ka
akal urang teh teu narima karena kurang ilmu. Upamina teh mah punten ngadamel contoh nu alih. Ieu cek santri, neng ari Cipapang hukumna suci najis. Najis. Sanes porno ai Cimani hukumna suci najis. Punten ajengan dia teu salah ya. Ari Cipapang suci najis. Najis naon? Moho papa. Ari Cimani suci najis. Suci. Hiji jalma kang pun bade netepan. Kajaman heula aya Ciompol bungsu. Cong we salat poho teu kakumah kolor teu dilaar teu sah salatna mawa najis. Mang Husein peuting tadi tas heureuy jeung pamajikan. Sasenok nguyumbang kana sarungna. Cong we salat sah Husein salatna da Cimani mah suci. Nu jadi pertanyaan, na ari miceun anu suci kudu adus? Ari ngalingitkeun anu najis cukup wudu? Sirah urang teu mahi. Leres. Ari bijil mani wajib naon? Upami papang wudu. Ngalengitkeun hadasna papang barat padahal najis kudu cukup wudu. Nah ari bijil mani bari suci kudu adus. Sirah urang teh nepi bade naros wa punten kanu ku haji teu dipangkat sabaraha taun yuswa? Mohon sabaraha taun? 70 lang 80 tahun. Dupi wa 80 bade naros sabaraha kali sadinten ngompol? Sajam sakali ngompol. Teu kabayang lamun setiap ngompol kudu adus buta. Leres. Si Uwatos 8 tahun sadinten dugi ka 10 kali ngompol. Lamun setiap ngompol kudu adus butak memeh usum. Punten dua punten sabaraha kali bijil mani saminggu? Sabaraha kali wa? Sakali. Maksakeun saminggu 2 kali teh ngesot insyaallah. Kakarawe kapanggih. Oh ngompol mah beuki kolot teh beuki mineng. Leres. Ari bijil Cimani mah beuki jarang. Komo geus kolot mah geus boga panyakit lemah neuneut. Cicing mana mah teu Subhanallah tabarakallah. Kakara kapanggih akal urang teu mampu tapi lawe ilmu opaingan geuningan miceun najis atau miceun yang ngompol cukup kudu. Ari bijil mani kudu ku adus da geuning jelema teh beuki kolot mah beuki mineng ngompolna beuki jarang bijil manina kitu. Para ulama mesek eta ajaran-ajaran teh mohon pajejen pan loba ulama teh anu mana Rasul ngajamin ma ana alaihi wa ashabi. Alhamdulillah di urang dibimbing ku para ulama nu senantiasa punya komitmen hayang ngalaksanakeun ajaran Islam ahlu sunnah wal jamaah an-nahdiyah nu berpedoman kana Quran, hadis, ijma jeung kias. Naon ame bisa hidup na kumaha kitu moal bisa ngalengkah lamun urang ukur ngagugulung Quran. Matak bagja urang hirup di Indonesia nagarana lain negara agama tapi lain negara sekuler. Indonesia teh lain negara agama tapi lain negara sekuler. Hartina negara ngajamin kawargana pikeun ngalaksanakeun ibadah sesuai jeung ajaran agama.
tak ku para ulama nyitak abdina Allah teh. Di mana ulama ngajarna? Tina Al-Qur'an. Tak ku Qur'an nyitak abdina Allah. Qur'an dikena sirahkeun atuh moal kapabrikan. Penduduk Indonesia 260 juta umat Islam, mana aya pabrik nu sanggup nyieun Quran 260 juta. Di kumaha tuh dibaca da cek Nabi ge iqraul Quran wa allimul Quran, baca ku anjeun Al-Quran sarta pek pelajari ku anjeun Al-Quran. Abi ge osok pajejeun maca Al-Quran nya percaya narek jadi abina Allah wallahu a'lam. Da teh cukup ku dibaca Al-Quran teh wa allimul Quran, pelajari eta Al-Quran. Ari mempelajari Al-Quran punten ibu, Al-Quran maka suling bakal betah kadengena kena kana wirah mana lamun segnu niup suling aya huntuan. Sok ayeuna suling tiup ku jalma nu ompong insyaallah ngerebek moal disada. Da suling piriwit sok disada teh lamun nu niupna aya huntuan. Bisi teu percaya ngajaran aki-aki nu ompong titah niup piriwit kalah pinuh ku ciduh. Naon nuntuna teh ilmu. Al-Quran eusina teh teu aya lintang nitah manusia supaya inget saha dirina, saha nu nyiptakeunana, keur naon gawena, di mana hirupna, reka mana balikna. Jalma nu apal kana tetesan jeung runtayan itu disebut ibadah. Tanyitak abdina Allah teh ku ibadah. Mun pajejen pan seueur ibadah teh alus kata tangga ibadah, sae kacaroge ibadah, nyaah ka pamajikan ibadah, ka fakir miskin deukeut jeung mere maweh kata tangga ibadah. Haji ibadah, puasa ibadah, zakat ibadah, micen cucuk berarti jalan ibadah. Ku eta lain daya pokona ibadah naon salat. Tak ku salat nyitak abdina Allah teh. Mata Kasim kuring aya nu nyarita ari ajengan wah kabosen nya unggal poe nyaritakeun salat we hayo. Sim kuring ge ka 48 kalina di dieu. Ajengan teh di Masjid Agung salat nyaritakeun, di masjid kacamatan nyembahas salat, di masjid RT ngabahas salat, di masjid Depak ge ngabahas salat, di gedong di imah panggung nya eueuh deui pi omongeun kitu Pak. Quran teh 30 juz 114 surat 6.660 ayat kalah beak umur batan beak nerjemahkeun Al-Quran. Nah kumaha kitu papan eta salat utamana Rasul ngadaukeun awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah min amali salat. Pangheula bakal dicatanya teh tina amal salat. Cek ibu teh mohon pajejen da urang dieu maka bege tukang salat. Mata kemajuan ke kakara jadi tukang salat. Encan jadi ahli. Mata kemajuan ge lemur teh kakara jadi tukang salat, lain ahli salat. Da tukang mah di mana-mana ge tara maju. Cing di dia sabaraha ibu buruh macul 50.000 sabedung. Mang Sodikin geus 40 tahun macul 50.000. Mang Ajud 10 tahun 50.000. Engkos kakara sabulan 50.000. Suganda Mang Ajud mangga senior naik 100.000. Tukang mah di mana-mana ge sakitu. Teu maju-maju. Da kakara jadi tukang dan sok maju mah lain tukang ahli cek ibu naon bedana Pak, naon bedana pajejen tukang jeung ahli rokaatna mah sarua
nu bakal beda nilaina. Nah make beda ari tukang mah gumantung kana biasa jeung usum, ari ahli mengagantung kana ilmu. Ai tukang mah kumaha galib we. Aya jelema nganyangkan injuna di Jakarta kabeneran lemurna teh tara salat, ne da urang dieu mah tara salat, keun nuturkeun kumaha urang dieu we teu salat mehena. Eta tukang ari ahli mah ngagantung kana ilmu. Ngagantung kana ilmu. Nu mawi punten cik ulama fikih mah salat teh taklifun. Tulis santri, cek ulama fikih mah salat teh taklifun. Naon hartina? Kawajiban ti Allah keur jalma mukmin mukminah nu geus boga akal sarta baleg kita mau kuta nu ditangtukeun waktuna. Tapi cek ulama tasawuf mah salat teh hajatun. Tulis, cek ulama fikih mah salat teh taklifun. Cek ulama tasawuf mah salat teh hajatun. Hajatun teh kabutuh, ka salat teh kabutuh. Di mana ulama tasawuf nyebutkeun kabutuh kana salat? Karena cek Allah aqimis sholata inna sholata tanha anil fasai, adegan ku anjeun salat karena salatnya mampu mencegah kejahatan, fahsya jeung kamunkaran. Sedangkan urang hayang lemur sepi paling suwung rampung, hayang daerah urang turun barokah hirup bahagia, moal ka tepi kecuali jalma urang lemur eta jadi ahli salat tak gitu. Nembawi punten Bu, salah seorang ilmuwan urang Indonesia namina Profesor Dr. Ismaun, guru besar psikologis Universitas Indonesia, ningali tentang sholat, mempelajari sholat. Logika Profesor Dr. Ismaun nyebatkan sholat long life education. Nah, enggak? Sholat long life education, artinya sholatnya pendidikan sepanjang masa. Sholat bakal bisa tanha anil fahsya wal munkar tetkala eta sholat jadi atikan jeung didikan. Tulis ku hidup aya 4 pendidikan dina sholat menurut pendapat Profesor Dr. Ismaun. 4 pendidikan dina sholat. Hiji, sholat teh ngadidik jelema nu sok daek sholat diajar disiplin. Sholat teh ngalatih jelema diajar disiplin. Naon disiplin teh? Disiplin teh ngalaksanakeun gawe sesuai jeung perintah aturan printnya aturan nunitah gawe, itu disiplin. Tidak mengenal lelah. Pak Babinsa datang banyak jelema nu kena penyakit corona, wayana Babinsa kudu ngawal teluan dia teu menang asieun ulah nya Pak Babinsa, Pak Kapolsek init sesuai dengan perintah, itu disiplin. Teu make regag-regog da sigana teh alus keneh Babinsa batan ajengan tajung borangan da regag-regog da Babinsa mah kawal ngingking siga anak sanajan komo lamun daek ngaji Babinsana siga leuwih penterbatan santri kalong teh. Subhanallah tabarakallah. Diajar disiplin. Hari kitu disiplin teh modal kesuksesan hirup. Pegawai negeri naik pangkatna karena disiplin. Bapak disayang kuno janten dihormati ku bojo karena disiplin.
ibu dipikanya kusalaki karena disiplin, tukang dagang untung karena disiplin, tukang tani mukti karena disiplin. Leungit we rasa disiplin bangkrut, tukang dagang rugi karena teu disiplin. Naon cilakana tukang dagang sok ngadahar bati memeh laku, cilaka. Di Cikurubuk aya tukang lauk ngaranna Muhyiddin sok diemu-emu, sok beli laukna teh ti Cirata 23.000 sakilo, dijual di Cikurubuk 30.000, tina sakilo boga bati 7.000. Mukalapak jam 6:30, jam 10, jam 9:30 teh geus beak. 2 kintal sapoe terah yang namaan 2 kintal geus. Lamun 2 kintal 200 kilo kali 7.000 tinggal ngitung sapoe 1.400.000 di jam 6:30 tepi ka jam 10 unggal poe di Cikurubuk jam 10 teh seep. Mang Encum ningali si Muhyiddin maju, aing rek meuli 5 kintal ngingkig ka Bandung meuli lauk 5 kintal. Geus diitung 5 kali 7 3,5 juta. Kenek supir dicokot beh nyewa mobil 500.000 tinggal 3 juta. Nyimpang ka restoran bek dahar beak 300.000 tinggal 2.700.000. Inget pamajikan sok muslimatan teu boga kantong, pake meuli kantong muslimat 200.000 tinggal 2,5 juta. Budak canggeus disunatan cang dipangmeulikeun hadiah meuli sepeda whimsical 500.000, cek Encum boga keneh 2 juta deui. Kusabab lila sumpang simpang sedengkeun gas kekuatan 4 jam ieu 6 jam, tapi ka Cikurubuk diturunkan 2 kintal paeh. Cilakana tukang dagang sok ngadahar bati memeh laku insya Allah bangkrut. Eta teu disiplin. Jelema salat mah bakal disiplin hirupna. Mangkos beburuh ngojek nu mere receh 1.000-an menang 50.000 ti isuk-isuk tepi ka lohor, dur we lohor nyimpang di kaum didinya salat duit receh dipesakan menang ti isuk-isuk tepi ka lohor, barang sujud ngagorolong wanian sing kos ngudag-ngudag duit henteu ukur direret nyokot mah teu wani naon sadar aing keur salat disiplin. Padahal tadi mau kuat mah mang sabaraha kan 11 anu kaitukan ieu geus beunang dipesakan keur salat ngagorolong da teu wani nyokot ukur direret sadar disiplin ieu keur salat. Subhanallah tabarakallah. Salat teh ngalatih jelema diajar disiplin. Boro-boro nu haram nu halal ge lain bagian waktu nama moal mandi dicokot mata jelema nu sok salat mah insyaallah moal daek ceceremen. Inget disiplin. Anu kadua salat teh ngalatih jelema diajar berdemokrasi. Saur Pak Kapolsek mah demokrasi teh bahasa Latin demonstration, artina kekuasaan di tangan rakyat. Numawi naon atur rasulnya marentahkeun jeung nyontohan salat fardu diberjamaahkeun di masjid di awal waktu, karena dina waktu salat berjamaah ngalatih jelema diajar berdemokrasi. Dugi ka dina hiji waktu Rasul bade netepan Jumat na Rasul ka sahabat Rasul, sahabat ridho lamun anjeun diimaman salat Jumat ku kami. Sahabat keru saur Sayyidina Abu Bakar, nun Gusti
pan Gusti teh Nabi Allah Rasul Allah, Gusti teh guru abdi, abdi dilatih salat teh ku Gusti. Nah make naros kitu. Kumaha lamun kami maca surat nu panjang Rasulullah reksa Quran gepek. Eta Rasulullah nanya heula ka sahabat, atuh derwe salat rakaat kahiji nu diaosna surat Al-Baqarah pan 2 juz ngemplat, nu maosna Rasul makmumna sahabat anteng. Begitu salat anu karokaat anu kadua Rasul ngaosna surat Rahman. Beres salat sahabat tumaros nyuhunkeun penjelasan Gusti Rasul, leres dina rakaat kahiji mangaos surat nu panjang geuning, nu kadua manu pondok surat Rahman. Ta surat Rahman teh pondok cek sahabat. Kasauran Rasul dina rakaat kahiji malangit Madinah lenglang narawangan taya tanda pihujaneun. Barang kami naik kana rakaat kadua katinggal langit Madinah angkep tanda bakal turun hujan. Lamun kami maca surat nu panjang anjeun bakal galider sabab diantara aranjeun aya nu keur nyalek korma. Tang tu bakal bingung lila-lila teuing kumaha lamun kaburu hujan. Rasul bijaksana teu kena-kena Rasul apal kana pujitna makmum. Matak cek Rasul nyieun imam kudu jelema nu dipikaresep ku makmum, ulah nyieun imam pikasebeleun makmum tarabek kabagian bener. Simkuring pun adi masantrenkeun di Al Mubarok Kang Jenal Abidin di Awi Paripan eta mah pasantren Quran. Kakara 2 tahun geus bebeja Kang si aing teh rek dikawinkeun. Kawinkeun kumaha kakara 2 tahun ngaliwat ku geus bisa. Nyaeta cenah aya roisna nu bogoheun. Urang mana? Urang Garut. Geus sabaraha taun? Geus 7 tahun. Sanggarana si Iwan bawa ka dieu teh. Dites heula. Ditanya nya budak teh syukur cet atuh. Geus kitu mah sok kawinkeun bujurna geus gede ieu geus kuat neunan ka nyeri. Pan kitu mah santren ayeuna mah. Tapi ka ukuran gede bujur balik kawin we. Kawinkeun nya simkuring kabantuan aya nu muruk Al-Qur'an. Geus 1 tahun cetek ka dieu wan warek ngaji ka Raja Pola wayahna pangnyulurankeun khutbah mangha cenah wa. Ya Allah ya Karim maklum budak santri atuh. Dek teh eta khutbah 1/2 jam. Derti takbiratul maca surat nu di murotalkeun teh nu dibacana amma yatasaalun. Dina ruku maca tasbih 11 balik. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Haji Hopid tukang kusim kuring 3 ieu 11. Geus 3 teh cengkat. Nempo imam ruku keneh melentuk deui. Tapi ka 3 kali kewas caladi bagi gituan hayu. Khutbah jeung salat teh sajam jam 1 kakara beres. Kuring balik ngaji di geroan ieu jang haji tong dititah deui si eta mah. Naon overacting nya sia. Geroan wayah nawan ieu mah da terminal di sodong Masjid Jami teh jelema nu rek ka Tasik jeung balik ti Tasik nu ka kantor jeung balik ti kantor sing apal mun cenah wa hapunten rasan teh di pasantren lain teh ieu mah geus 3 bulan sugan geus pohoeun deui teh kuring rek ngaji ka Jamanis wa rek ngaji ka Jamanis wayahna pangilurankeun ulah kos bareto nya mangga cenah wa nya eta khutbah 3 menit barokallahu li walakum. Allah ke jamaah teh naon cenah teh khutbah teh der teh salat maca Fatihah teh disakali napaskeun di kawalab dolin teh der maca kul nu rakaat kahiji kulhu nu dibaca ruku tasbih subhanallah cengkat pan at-tumaninatu hiya sukutu ba'da harakatin biqadri subhanallah sakadar maca subhanallah. Di khutbah jeung salat teh cukup 7 menit beres. Balik ngaji dan jelema ngomong deui
cek abdi getong dititah Kang nya naon ijiran sia eta gancang dicarek laun digenggeurkeun naon imam tadi pikaresep beda jeung ajenganmu sok resepkeun aing ajenganmu teh sorana alus napasna panjang lagamna hade mahrojna bener komocena ari geus maca sabihis hiji waktu ajenganmu teu daman salat subuh rakaat kahiji kulhu nu kadua surat inna atoina cek mang jajat eta urang maresepna ka ajenganmu teh kieu apaleun urang rek ngabedahkeun balong dan nu ponok cenah tadi aya nu teu maros kasim guring kumaha cenah pajejeun anu was-was mun dijieun imam nu was-was teh sah salatna ngan lamun dijieun imam ngabarabekeun ka makmum balikan di nu was-was teh sah salatna ngan lamun jadi imam ngabarabekeun makmum pernah simpuring rek ngaji ka Bantar Kalong talebah suka maju ke belah ditu cek supir teh Kang tos magrib heueuh cenah urang neangan masjid aya masjid di sisi jalan nyimpang we ka dinya aya sampak budak pamuda geus qomat aya budak pamuda genepan keur ngararokok ujang parantos qomat ngarokok keneh cek simpuring cekap cenah Kang sabatangeun oge simpuring supek ka jero kasampak teh nu qomat nyang heula we dina janela ari maneh mang qomatkeun itu imam teh lengger baturan mau cenah Kang Haji Tipayun terus simpuring teh takbiratul ihram usolli fardhon dan geus biasa dilatih usolli gitu usolli teh hese teh rek ningalkeun teh hese usolli fardhul maghrib salah sarakaati mustaqbil kiblati adza amma Allahu akbar simkurikeun maca Allahu akbar kabir walhamdulillah eta si imam astagfirullahaladzim hasbunallah usolli fardhul maghribi Allah kapaksa dibatalkeun da imamna batal murag deui simkuring takbiratul ihram deui usolli Allahu akbar geus maca la syarikal eta si imam geus istighfar deui astagfirullahaladzim ya muqalliban usolli fardhul maghrib tapi kaopat kali cek nu qomat teh Kang teu acan an'am ta'alaihim ulah waka takbir ngajantem ngadaguan am ta'alaihim paingan cek budak mahi sabataangeun nya barabe teh euy nu was-was mah dihitung teh tapi ka 8 kali ya Allah simkuring sedih citinya dia tuh si eta mah cenah markat doang hayang jadi imam matak makmum teh bae ngadaraguan paneuri leheung dina takbiratul ihram aya nu was-was na atahiyat mun atahiyat teh cukup sakali gawena teh attah tapi kagenep kalina makmum keheul nyaira asakna salape attah Gusti Rasul mandadi mak semua kena ku hilap sareng ku lepat ari abdi mah Gusti teu nutup kemungkinan hilap sareng lepat upama upami nuju salat berjamaah imam teh salah kumaha mun salat lohor 4 rakaat isya 4 rakaat asar 4 rakaat kakara 3 rakaat imam geus tasyahud cek Rasul omekeun dalamun anjeun ningali nu munkar pan eta teh munkar katang tuan 4 imam 3 geus cinekul omekeun tapi sing sopan da eta teh imam kumaha Gusti ngomekeunana bacakeun subhanallah tecengkat kene subhanallah tecengkat kene subhanallah
geus 3 kali subhanallah imam tecengkat tong nutur ke ini imam koclak tinggalkan imam gitu geus emosi kuring keur ngaji di Cariu di Cianjur ai pimpinan pesantren teh Rois Suriah NU kacaknya Kabupaten Cianjur Pak Haji Muhammad Sidik dina karesan muludan ai mubaligna teh ti buntet Saehuna Kiai Haji Munjin korina tu bagus makmun ti Banten ti Menes santri kudu milu kabeh 160 urang santri ngabring jam 12 kakara bere santri kabeh dibere pipiti lurah santri teh Kang Maman geus tepi ka kobong cek Kang Maman ieu teh urang salat dacan salat Isya atawa dahar heula cek Kang Maman teh dahar heula si ameh jongjon salat dititah di komando ku Rois ku lurah santri bek we dahar geus beres dahar kokocok turul wudu urang langsung we fardu ngong we komat dar we Kang Maman jadi imam lempang capek dahar seubeuh tunduk datang kakara 3 rakaat geus tasahud simkuring di tukang boga kawajiban subhanallah da cengkat da beureun tuluy sare Kang Maman teh subhanallah boga babaturan si Eli gede ambek salatna masbok batur geus tasahud kakara nongho da si eta mah dahar sagala dihuapkeun ngadenge simkuring subhanallah subhanallah Kang Maman teh cengkat da ngingking ka hareup jekok ditajong siapa ngajedong beri subhanallah atau imam kokolowong ada cungcurungan ditajong imam gering sholat bubar jumaah terjadi berjamaah terjadi ladang naon makmum gegeran tak ingat teleba makmum gegeran sautak sautik jekok sautak sautik jekok punten Pak Kapolsek teh jalmi Pak Babin sage jalmi Pak Kuwu Pak Amil eta teh jelema ustad juga manusia hiji waktu masuk salah tapi kade kumaha bage ieu teh pingpeunan lamun ningali kasalahan tong abring-abringan ka Kapolsek maledogan polsek tong abring-abringan demo ka desa maledogan balai desa kumaha tuh Pak Jajen make etika kumaha omekeun sing pantes tapi tong Pak Kapolsek subhanallah lain keur salat bahasa sing sae punten Pak adat budaya di Palidia sapertos kieu bapak sae mung bakal bertentangan jeung adat urang yang dieu panuhun memeh bapak nggaskeun atawa ngalaksanakeun urang sasarengan heula da aya sesepuh kampung non margina sakadar budak mauk lauk tir balong ajengan ulah waka ditewak Pak urang suunkeun pertanggungjawaban kumaha ajengan basa keur masantrena lagi darul mafasid yuqaddim ala jambil masoli jadi ulah lapor tewak saluk dikeula make etika Pak Kuhu aya kasalahan tong ajrak-ajragan demo teu anggeus ku demo make etika indah kelut baheula pendiri bangsa nu nyieun nagara nyieun falsafah kehidupan berbangsa bernegara kolaborasi antara agamis jeung nasionalis tatkala nempatkeun falsafah negara aya kalimat ketuhanan yang Maha Esa dalam arti bangsa Indonesia harus patuh tunduk ngaku teu aya deui pangeran ngan hiji nu mata Kristen oge jadi Tritunggal ayeuna Buddha oge jadi Tritunggal yang otipati jagatnata umat Islam oge ngaku sanggeus ketuhanan yang Maha Esa aya kemanusiaan yang adil dah eta bahasana indah lamun diukur ku balaghah bahasa kemanusiaan yang adil hartina
urang jeung batur teh sarua manusia. Tatkala ningali batur salah posisikeun urang ge sok salah, ningali batur bener hiji waktu mah urang ge hayang bener. Atuh tatkala ningali batur salah ulah naik derajat urang jadi malaikat ger nyarekan situ goblok siapa seperti urang pernah berbuat salah. Mata kolot bareta mah lamun rek nyiwit batur ciwit heula diri, mun rek nyabok batur cabok heula diri, mun rek nyarekan batur carekan heula diri. Naon eta teh kemanusiaan, memposisikan diri urang teh sarua jeung batur, sok salah sok bener sok alus sok goreng. Matak tatkala ningali batur salah entong disesekakeun, tapi ingat urang boga ajaran idza amungkaron fayughayyir, pek omekeun. Matak kemanusiaan yang adil dan beradab. Tak beradab teh omekeun sing alus, ulah dipidatokeun. Cek bahasa NU mah bukan dipukul tapi dirangkul. Sentuhan-sentuhan secara manusiawi. Balikan deui jalma anu sok salat mah bakal ngaragap diri, sadar dirina. Subhanallah tabarakallah ningali kahilapan kaalbaan batur buru-buru diomekeun bari bijaksana. Matak salat ngalatih jelema diajar naon? Poho deui demokrasi, silih hargaan. Urang tertegeun katilu salat teh ngalatih jelema diajar pikeun ngaleungitkeun asa nu urang jeung meunang urang. Nah kumaha kitu? Punten urang keur salat dilatih ku Nabi pikeun ngaikrarkeun tina hati sanubari anu paling jero. Geuning urang sok nyebutkeun inna sholati terus apal budak. Alhamdulillah da ajenganna ge cerdas biaraku budakna nya. Punten Pak Haji Dudung, abdi rek nerjemahkeun bahasa abdi inna sholati sanyana salat abdi wa nusuki jeung ibadah abdi wa mahyaya jeung hirup abdi wa mamati jeung maut abdi lillahi rabbil alamin, mungkul kagungan Allah dat anu miara alam semesta. Entong balong, entong kebon, entong sawah, entong domba, mobil, motor, hirup jeung maut nagalein urang. Balikan deui, pan hirup teh anugerah luar biasa. Eta teh lain urang. Daun hartina kasep geulis ari paeh mah. Jadi hirup teh penting, teh modal utama. Jelema kasep geulis, ngan eueuh nyawaan can pueuh daek. Da ceeh sok timuruan ka Kang Mustofa teh peda barong jeung si Eti. Eta teh Kang Mustofa na hirup. Sok ayeuna Mustofa geus maot jeung we Eti rek dibawa geus nyawaan ieu. Jadi hirup teh modal utama. Tah hirup wae lain urang. Wa mahyaya wa mamati, hirup maut lain urang. Nah kumaha kitu Pak Jejen? Capek nah hirup teh tatkala nu aya di urang diakukeun urang jadi capek. Mang Dahlan kamari usum halodo barong keakan sawah barulah takajar teu kagarap. Derwe hujan eta Mang Dahlan geus sami hujan tap kana pacul gidi ka sawah mopok galeng. Ini ke Haji Muhtar bogaeun traktor pangraktorkeun sawah der. Nu Mang Dahlan pangheulana sebar make SRI saminggu ditanurkeun 2 sabulan teh kaciri sadapur tepi ka 30 siki Mang Dahlan kukurilingan sigana euy. Keuna kana target cek pertanian 1 hektar 8 ton teh meunang kieu mah. Wah bunga we Mang Dahlan. Mang geuning oh atuh da ieu mah saya mah cenah gemukna ge lain deui organik ieu mah. Cek Mang Dahlan
init nganyang ka Subang adina rek kawin menang saminggu balik di Subang ka sawah beak tinggal sisina tilu jajar kuburit eta dahlan pidato si monyong sia di mana aing nyatu mun akan jeung galengan anak dahlan pidato dina galengan pedah parekna kuburit cing naon sababna dahlan tapi kaambek-ambekan bongan ngaku sawah jeung parete nu urang jadi capek padahal keur salat entong sawah hirup jeung maot ge lain nu urang sok capek na hirup teh di aku nu urang jadi capek lauk anu beureum di ngalayan si layung anu bodas si kamper wah PT di layar leungit bagian sacana patrol bagian sarona Mang Emis Mang Dahlan lama tuh si eta panjang kokod si eta mah ambek-ambekan jadi sungudon naon sababna di aku asa nu urang jeung jadi capek hirup teh padahal kabeh oge titipan kabeungharan kageulisan tingkat pangkat menak bakal ilang musnah tanpa karana di mana urang rupu padung rap lemana kerak baut yang hareup ngaler raga pisah jeung nyawa maut pingaranana di mana urang init ka alam padang poe panjang negara nu tunjung sampurna nepung si urang ngancik di dinya pedah kahalangan ku poda baretolin aina jeung aina lain isukan ahli kubur ngajerit maratan langit ngocek maratan darat hayang dibalikeun di kadunya rek ibadah rek taat rek sedekah rek jariyah dugi kajeritan ahli kubur ku Allah diabadikeun dina Al-Qur'an laula akhartani ila ajalin qarib nun Gusti paparinkeun ka abdi barang waktu sakedeung hirup di kadunya cek malaikat tutup lawang sidok sigotaka muning pelen sapi lintu bojo gelis budak pinter ditinggalkeun numawi nasi daria nyitir bila Ijrail datang memanggil badan terhuyung di pembaringan seluruh tubuh terasa lusuh seluruh badan kan kedinginan tiada lagi gunanya harta emas perak intan permata tiada lagi gunanya harta emas perak intan permata hanyalah iman ilmu dan takwa menyelamatkan api neraka janganlah mau disanjung-sanjung engkau digelar manusia agung sadarkan diri kita kan kembali untuk menghadap Ilahi Rabbi sadarkan diri kita kan kembali untuk menghadap Ilahi Rabbi sok bareng sararea juga teh bisa tok-tokan apalan sih buat teu aya nanaonan metak sok capek na hirup teh bongan di aku asa nu urang jeung meunang urang capek pun bojo nuju ngepel ayo we ari pun alo teh ngingu hayam ngencar 10 siki kalaca teh kana teras nukur dikepel bari modal eta pun bojo tap kana batu ngudag-ngudag hayam beletok keok hayam sim kuring balik di majelis taklim naon cetimi da isuk-isuk jam 7:30 hayam cenah ngadon modal teu sopan seuri sim kuring
ya mi hayam modal teh lain keheuleuan ka urang eta teh dititah ku Allah lamun bener hayam keheuleuan ka urang kudu 10-anana modal geuningan hiji jeung eta dibaledog kumaha lamun keuna kanu teu modal pan pasea si anu modal aing nu dibaledog jeung mudah-mudahan hayam teu leungit ti kotok jeung lamun beunang sugan kumaha sia da moaldaikeun ngumah ieu teh kanya Allah urang sikapi hayang deukeut eling ka Allah ka salat nya ku salat kudu wudu jeung husu hoyong taqarrub ka Allah ku puasa kudu wani kentel pujit kurucil hayang deukeut ka Allah ku ngaji kudu pasohah jeung apal mahor jeung ahkamul huruf tapi deukeut ka Allah ku ningali ti kotok teu kudu husu tinggal-tingali ieu katangtuan Allah nyokot cai teu kudu make jeung nawaitu miceun ti kotok lillahi ta'ala teu kudu cukup seblok bersih tapi nilaina teu kala urang oh ieu katangtosan Allah yakin hayam lain keheuleuan tapi Allah nitah ka urang kana kudu deukeut jeung sadar ulah dikira micin ti kotok lain ibadah indah tatkala disadari bahwa ini adalah keputusan Allah anu kaopat salat teh ngalatih jelema pikeun ngaleungitkeun keegoan da jelema hirupna sok ego kena-kena jadi hansip kena-kena jadi RT kena-kena jadi camat mani asa aing pang euleuhna simkuring gaduh ralakon pribadi tahun 70 genep nuju di Sukahideung gaduh babaturan ngaranna sim Holis ta urang Ciamis cadananya yen cenah urang ulin ka Ciamis rek ngono hayu cenah mempengkeur libur ini teh ka Ciamis ti mimiti Karang Resik Bandera geus ngajajar umul-umul barudak kalaluar aya naon ieu teh bade aya Bapak Gubernur Solihin GP bade ngaresmikeun gedung dakwah Ciamis harita tahun 7 genep entong gubernur camat kapolsek dan ramil datang ke desa dongko masyarakat da ini mah ngaliwat bupati ge acuh aja lemah bahula mah camat ke desa ieu gubernur simkuring kana motor tepi teh ka ditu saja jalan we ti Karang Resik tepi ka kota Ciamis barudak diliburkeun setengah 10 Pak Gubernur sareng rombongan nemedungkap Pak Kapolda Pak Pangdam Ketua DPR Provinsi Jawa Barat make serino jam 10 mimiti acara setengah 12 kakara beres Gubernur rek ngurus salat ka Banjar kusabab setengah 12 di Ciamis kene cek protokolna Pak gimana sudah setengah 12 biar kita salat Jumat di sini saja diumumkan Bapak Gubernur bade salat Jumat di Masjid Ciamis eta mang ikin tukang delman engkos tukang beca mang meme ribut asup ke masjid hayang berjamaah jeung gubernur tapi kanggus pinuh masjid jam 12 kurang saparapat rombongan Pak Gubernur keluar ti pendopo diibrit diabring ku sararea eta ketua DKM tolong kasih jalan untuk Bapak Gubernur menuju sap paling depan jelema kuat dendek geus pasedek-sedek diharu begitu lebat Pak Gubernur cek Pak Gubernur Pak Ketua DKM tolong hentikan biar yang sudah di depan duduk di depan tidak boleh merubah jajaran yang sudah ada simkuring apaleun muhtarol hadis itu gubernur teh pan kitu teu meunang nyengren jajaran geus aya saya bukan gubernur saya Solihin GP seorang muslim yang ikut sholat Jumat di masjid ini yang di depan sudah di depan ngamparkeun sajadah nalawang pantok atuh Pak Kapolda padan Pak Pangdam ke dilu jajar bupati beres sholat sunat hareupeun Pak Gubernur Mang Solihin tukang delman
hareupeun Pak Kapolda Mang Ikin tukang beca asa teu sopan kudu nongengan gubernur kapaksa nyangeyeng ka belah kaler ditepak apa-apaan kamu duh cenah Pak teu sopan bukan gubernur saya musim sama dengan kamu baik Pak tapi kamu ragu Pak gubernur katindihan ku Mang Ikin lamun lain keur salat piraku teu dijiwir ku Satpol PP tah si Ikin teh anteng we ditongengan ku Ikin tukang delman teu ura naon keur salat subhanallah anteng tapi katamat eta Mang Empud anu sok minang ditilang pan ku polisi teh nya beca bukan salah aing mempeng Kapolres keur salat da ditongengan eta tuluy murah gope Kapolres sigana lamun lain keur salat piraku ku brip ka didiem teh ditewak anteng we terus beres awe salam teras Pak Gubernur rombongan di Jawa Barat ngadua geus ilah-ilas calicing we jelema pada KM langsung alhamdulillah berkat Bapak Gubernur ikut berjamaah dari mulai timimiti aya ieu masjid ka karapoe ieu tamat kabeh milu ilah-ilas darek balik ke halangan gubernur tadi keur salat tadi nongengan beres salat mah gubernur deui caricing we sararea milu ilah-ilas nemawi ajaran indah ajaran salat keur ngalengitkeun aya rasa disiplin ngalengitkeun numbuhkeun rasa demokrasi ngalengitkeun rasa keakuan ngalengitkeun asa nu urang jeung menang urang mata cek ulama tasawuf mah salat teh hajatun kebutuhan nemawi insyaallah tatkala salat jadi didikan jeung atikan bakal menimbulkeun perubahan hirup. Hadirin rahimakumullah, Ali bin Abi Thalib ngadawuhkeun waqad yurja li jarhi sayfi dur'in wala dur'il li jarhil lisanin. Bila pedang melukai tubuh kita masih punya harapan untuk sembuh, tetapi bila lisan melukai hati kemana kita obat yang harus dicari. Cek Datuk Meringgi mah pisang emas bawa belayar masak sesisir di atas peti. Hutang emas bisa dibayar, hutang budi dibawa mati. Tina ageng karumosan sumangem sim kuring kirang entep seuh malapah gedangna mugia ibu bapak cukup lumur jemar pangampura. Sak jam setengah sim kuring sumangem teu bijaksana upami kateterasan utamina upami panjang-panjang ting hawatos ka ibu-ibu upami lebar-lebar ting hawatos ka bapak-bapak. Sok sanaos ibu sok resep kana nu panjang tapi bapak mah tersepen kanu lebar. Nu penting nama hirup manfaat bilih ibu mendak nu panjang mangga manfaatkeun. Pajejeun da pondok lumayan batan eueuh mah engke bapak mendak nu lebar sing sabar we da lain ku batur ku bapak ieu di lebaranana boga budak dalapan da jeung bapak teh digombrang kumanya mudah-mudahan riungan ieu janten tambih-tambih barokah ya Allah pasantren sareng pengasuhna santri sareng muridna ku Allah dipaparinan ilmu anu manfaat sarta tiasa dimanfaatkeun para penyandang dana mudah-mudahan ku Allah ditampi kasayana sebagai amal jarak sedekah jariyah anu dipaparinkeun di dunia sedang di akhirat ahsa minal kafiyatil hulasah kamaqtada ginnan bila khasasah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa afu minkum wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.